nah loba kamaziahan lamun dicaritakeun Syekh Nawawi mah ieu masalah sahijina bae Syekh Nawawi kunjungan ke 17 negara. Kunjungan ke 17 negara, Mesir, Irak, Iran, termasuk di jerona Basrah, Kufah, kemudian Iran, kemudian kabelah itu terus Suriah, berusaha itu Maroko, Turki, terus Yaman, terus 17 negara akan dikunjungi ku Syekh Nawawi. Anu ngabarengan Syekh Nawawi dua kiai, hiji Kiai Mansur Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang. Nyanalah nu ngabarengan salah sahijina kana Syekh Nawawi. Nomor kedua Kiai Sukari, Kiai Haji Sukari. Kiai Haji Sukari eta adalah Pasir Kelapa Pandeglang, kakak daripada Kiai Samsudin. Kiai Samsudin Pandeglang Cibiuk Petir. Ieu nu ngabarengannya. Kuari ge hebat dasa tadi Malawangi aya dina HP cenah cekna. Cek para santri-santri anu geus baroga HP-na. Kunaon? Jawara ngajongklok. Batur Haji Agus. Aya jawara ngajongklok ngaranna Ateng. Tuh kan bener kan? Dasar baturna Kiai Jamal mah teh nyaho nama. Keur ngibing. Wah, anu luar biasa di Surakan. Begitu ngibing menang meureun sekitar 10 menit kurang langsung poyang ngadeprak aya di dinya Mandalawangi. Tah, ateng saha? Tuh, babaturan meureun geus. Nah, iyalah dua nu ngabarengan. Memehna diajak ke Mesir, nu mantak diajak ke Kairo lantaran Syekh Nawawi menang undangan. Sekup internasional. Di Mesir dan ulama-ulama dunia ingin mengenal Syekh Nawawi sebab karangan-karanganna telah mancanegara dibaraca ku para kiai tapi belum kenal. Boro-boro kiai-kiai anu boga perusahaanna bae ge sebab saat eta Syekh Nawawi manehanana ke Mesir henteu kapanggih jeung anu boga perusahaan ngan kapanggih jeung seorang kiai mufti Mesir ditambah jeung perwakilan perusahaan. Tapi cek Syekh Nawawi masalah nu penting manfaat nu boga perusahaan kaya raya neangan Syekh Nawawi datang ke Mekah terus bae neangan teu kapanggih-panggih. Ketika dituduhkeun itu tuh Syekh Nawawi teh anu ngarang teh Syekh Nawawi nanya deuk aya naon? Ieu deuk terima kasih bahkan deuk mere duit anu luar biasa lobana sebab deuk kawadahan kudu boga perusahaan dek dikembalikan sebagian hartana. Syekh Nawawi nyipres selama 40 poe embung kapanggih jeung sasaha lantaran besi dibere duit. Percis kos Kiai Haji Nurjaya. Nya nama teu daek dibere duit nya nama. Ku bupati ge lamun dibere leutik nya embung. Mun gede karak oke deh. Gusti Allah jauh amat jeung Syekh Nawawi. Boga undangan lah sekup internasional Kairo. Dua hadam lu tadi begitu datang ke perbatasan diuk urang engke penting bakal menghadiri musyawarah para alim ulama sedunia dihadiri oleh kepala negara dari berbagai negara. Kieunya Yusuf Kadesya ieu jubah aing jubah mama pake kumaneh eta baju sia ku aing dipake. Engke sia ketika ditanya dititah nyambut atas nama Nawawi. Mun engke ditanya itu saha? Itu adalah Yusuf Hadam kula. Ih cek Yusuf kitu amat sih. Ulah kitu amat kitu bae geus. Atuh engke kumaha mun kula teter? Ulah bingung hayu we laksanakeun. Aya mama. Heueuh ge hate mah getar. Ya aing kumaha lalakona cenah. Hari maneh Sukari dampingi Yusuf ketika manehanana naik panggung maneh di tukang. Laksanakeun ieu jubahna ieu sorbanna. Berangkat penting bada isya kumpul di aula sekup internasional. Caritakeun mun ku bahasa urang
pada malam ini alhamdulillah telah hadir ulama Indonesia yang karangannya telah mancanegara dan kita baca di berbagai pondok pesantren, bahkan di universitas sekolah. Nah, saat ini kiainya hadir di tengah-tengah kita dan kita mohon supaya menyambut bagaimana sepak terjang perjalanan beliau bisa jadi sedemikian rupa. Dengan demikian kepada Bapak Kiai Haji Nawawi At-Tanarib Al-Bantani dipersilahkan. Langsung Yusuf. Aduh, cek Yusuf aing kumaha ieu. Bingungnya na geus sarua bae. Saya Nawawi mana di pojok kieu. Atuh diceritakeun. Nyambut biasa alhamdulillah ngarasa bunga malam ieu bisa bebarengan. Perlu diketahui bahwa ini asisten saya bernama Sukari dan itu yang di pojok hadam saya bernama Yusuf. Saya Nawawi seri Pak. Bener kikian aja. Betul. Ketika jalan nyambut anu luar biasa perjalanan Syekh Nawawi kira-kira bangsa 15 menit mentong. Wah. Sekian saya tidak bisa melanjutkan untuk lebih lanjut. Kondisi saya kurang fit, maka saya serahkan kepada hadam saya yang bernama Yusuf. Persilakan hadam. Hadam langsung nyambutnya. Terima kasih kepada guru saya sekian. Hebat Nawawi lain lalagaan jadi orang asa dina sinetron. Asli mah lain lalagaan. Ieu bisa dipertanggungjawabkeun lain lalagaan. Ulama boga sejarah ti mimiti hamil datang ka maut datang ka kuari masih ratusan karangan anu henteu dicetak di Mesir kuno. Nah, langsung Syekh Nawawi atas nama Yusuf nyana nyaritakeun ti mimiti perjalanannya atuh moal misleuk ya nyana keneh. Terus nyaritakeun masanten ka Jawa Timur, masanten ka Purwakarta, masanten ka Mekah, serangan Belanda dan lain sebagainya, berangkat ke tanah suci umur 15 tahun. Kemudian kapanggil jeung guru Ki Ahmad Khatib Sambas dan kiai-kiai 5 gurunyana 3 anu istimewa, nu 2 na lain masalah henteu istimewa eta mah guruna guru nu lain deui. Terus nya nyaritakeun tentang perjalanan nyana ngarang terus sampai per detik ieu karangan nyana anu kitu dicetak ieu gitulah. Begitu ditanya tentang keanehan, kok aneh negara yang sedang diserang oleh Belanda, yang sedang morat-marit, yang sedang kesulitan apa-apa, kok bisa tumbuh seorang pujangga yang luar biasa. Nyana nyaritakeun tentang perjalanan nyana. Saya walaupun sedang dijajah oleh Belanda, hidup di perkampungan yang sangat kampung sekali, tetapi pikiran saya tetap pikiran internasional sebab saya mulai dari kecil beserta Allah Subhanahu wa taala. Kakalak maruringkak bulu kabeh. Dan saya di Mekah bukan berarti tidak berjuang, terus saya berjuang. Serangan-serangan Belanda saya ikut di Indonesia. Iyalah nu teu kaharti. Teu kaharti kok nyana di Mekah nyana milu. Nah, di dialah jadi pertanyaan ulama-ulama Mesir. Jadinya langsung ditutup, diberi hadiah secara internasional. Hanya hadiah etalah nu teu pernah dikemukakeun ku Syekh Nawawi. Mata ketika dipuat di Munjid ieu hadiah nanti pernah dicaritakeun ku Syekh Nawawi meureun dipikeun hadiah eta ka laut sebab berupa materi nyana embungeun jasa nyana maka bangsa materi kos kitu bangsa mutiara kos kitu teu hayangeun jasa meureun eta teh jutaan rupiah teu kacaritakeun ka mana eta hadiahna dipikeun bae geus masyaallah istimewa da ramah tamah isukna kan ieu bakalna dahar di imah Raja Mesir jeung para ulama sedengkeun kan atas nama kiaina Yusuf hadam kan Nawawi cak Yusuf teh cak Kiai Yusuf ai isuk ke urang pan ieu ramah tamah jeung para ulama ngaran mali ganti ngaran ulah tetep maneh Nawawi bae Yusuf kula tetep Yusuf
atuh engke kumaha lamun geus ulah kumaha hayu bae geus hayu bae. Datanglah isu peuting ramah tamah anu luar biasa di Mesir. Disambut nu diciuman leungeunna nyana. Syekh Nawawi mana kieu bae teu hadamna. Cak Yusuf ieu aing nya kurang jadi kos kieu. Dipeluk diciuman wah Nawawi ieu Nawawi wah haju didiukeun ge di kasur saat eta Nawawi nama dilawang di ditu. Nyana ngiceupan Yusuf. Kiai ku tawadu teh. Mun Ki Nurjaya, awas ya hilik. Hilik, ieu mik nu aing ya. Aduh, Ki Jamal deket ke awas nyingkir. Geus ieu mah forum nu aing. Tapi Masya Allah Syekh Nawawi Cerita katawaduan anu luar biasa. Nah, didinya lah dahar. Begitu dahar, poho Syekh Nawawi. Iya kopiahna kunyana teh digilekeun kieu tah kieu dikitukeun saeutik. Imah oyak. Kabeh kaget. Dia bisa jadi oyak-oyagan kieu. Syekh Nawawi tenang bae di kieu, mangkaning dilawang nya nu ayana. Poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu. Oyak deui bae. Je. Cak di ditu nu mana sih nu Nawawi yeu? Tidinya kakarak. Syekh Nawawi dipitah ka hareup lantaran lain lalagaan ieu mah situasi. Kok jadi kos kieu ya? Disumpahlah Syekh Nawawi. Asli ngaranna saha nu sabenerna? Kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cek kana. Ieu hadam ana. Tutungtuna mah Yusuf maneh ka ditu nyingkir. Ieu Nawawi kena di dieu yeuh. Tuh nasib aing kos kieu cek ka kieu Yusuf. Emang atuh hadam mah kudu kieu bae. Nalika kanyahoan mah tuh geus uhna naonan. Jubah ye pake mama ye. Tidinya lah kakarak nyana nyaritakeun ramah tamah bari dahar, bari nyaritakeun tentang perjalanan nu aslina, dibukukeun lah di Mesir di Al Azhar Kairo keistimewaan Syekh Nawawi. Nyana ditanya selanjutnya bakal kemana saya akan kunjungan ke 17 negara. Etalah memeh ngarang Tafsir Munir. Nyana hayang nyaho negara-negara anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Selesai ramah tamah pamit isukna bebeja nyana kanu duaan Yusuf Sukari maneh tunggu di Mesir di dieu kula bakal kunjungan ke 17 negara hanya 5 hari. Hah? Dek naik naon? Ulah nanya ke naik naon. Pokoknya 5 poe kula kunjungan ke 17 negara. Maneh cicing di dieu. Lain gitu. Atuh sakalian we ajak. Aya di Mekah ka dieu diajak, aya di dieu ditinggalkeun sakieu. Kitu amat sih. Batal maneh lantaran maneh teu bisa nyumputkeun rahasia. Ketika teu bisa nyumputkeun rahasia maka jadi batal. Awal rencanana deuk diajak tetep kulantaran teu bisa nutupan rahasia maneh ditinggalkeun heula di Mesir selama 5 poe. Berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara. Lalakonna kumaha? Nyana tawasul ka Buyut Mansur. Begitu tawasul ka Buyut Mansur ngawujudlah mau geus Syekh Nawawi berangkat di Mesir ka Baghdad, ka Irak, ka Kufah, ka Basrah, ka Iran, Turki, Yaman, Maroko, terus Afghanistan dan 17 negara. Bari kapanggih jeung kiai-kiai kelas internasional, berikutna kapanggih jeung kepala-kepala negara raja saat eta hanya 5 hari. Tapi mun dilalakonkeun seperti nu satahun. Datanglah 5 poe deui kadinya ka Yusuf, Kiai Haji Yusuf jeung Kiai Haji Sukari bari mawa data pertemuan. Teu ngabejakeun nyana naik maung. Nyana ngabejakeun naik maung soteh ka Kiai Samsudin adi daripada Kiai Sukari nu aya di Cibiu Petir. Waktu eta meunang narima berita kos kitu ketika umurna manehanana 60 tahun. Carita nyana nyaritakeun umur 95 tahun, tahunan nyana deuk maot.
cacak-cacak eueuh Kiai Samsudin petir eueuh nu nyahueun lalakon Syekh Nawawi Tanara anu luar biasa. Gitulah Syekh Nawawi nu mantak nyana nyaritakeun sir mumkinan, jadilah seseorang nu mungkin. Teu arti kurang mata bahasa. Sapira mungkin naon sih mungkin? Mun dibahas mungkin dina ilmu thariqah tingkatanana geus tingkatan kudrat. Kurang mun nyaritakeun dina ilmu thariqah aya tingkatan kudrat, aya tingkatan hikmah. Ketika urang nyaritakeun asbab jeung elat, urang moal jauh ti nyaritakeun tentang alam hikmah, tetapi ketika urang geus datang ka alam hakikat, urang pasti nyaritakeun alam kudrat. Ketika geus jadi di alam kudrat, jadilah seseorang anu mungkin nu sok dicaritakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Kuari urang menyaritakeun tentang kudrat moal kaharti, pasti urang nyaritakeun tentang alam hikmah. Contoh, kunaon sih si eta bisa ngaji? Kok hebat amat? Pasti urang nyaritakeun perjalanan ngaranna alam hikmah ceuk dina ilmu thariqah. Oh, atuh nu mentak bisa ngaji pan masantrena dianu bari puasa bae pan lain cara ente masantrena. Ulah sok aju kitu tuh sia. Dongeng-dongeng bae ulah sok aju ka aing. Alam hikmah ngaran. Urang menyaritakeun, ai si itu kunaon sih jadi kaya raya? Atuh pandagang bisnis nya mah ta eta teh ngaranna alam hikmah. Ai si itu kok bisa sugih kitu? Sia teh nyawa emang. Eta teh nyana dagang, di samping dagang sok maling mentak sugih. Alam hikmah. Eta kan carita alam hikmah mah kos kitu kaharti ku kabehan. Ketika dicaritakeun alam kudrat nyana moal karti ya. Ai situ kunaon sih kiai kok jadi hebat gitu ngajina bisa aju manfaat aing mah teu karti. Atuh Allah mah maha kawasa kajeun ku kumaha ge kawasa Allah mah. Sikut sia ku aing. Atuh aing nyaho kawasa mah goblok. Nyarita segala kawasa segala aing mah nyaritakeun perjalanan kumaha. Teu bisa dibawa alam kudrat lantaran encan wayahna. Ketika nyaritakeun ai itu si kunaon bisa jadi sugih kos kitu. Ya atuh Allah mah kawasa nyugihkeun sasage. Goblok sia. Aing ge ngaji tijan blon. Nyawa aing ka kawasaan Allah atuh ieu perjalananna teu nyambung jelema nu aya di alam hikmah kuduna dijawab ku hikmah bae. Tapi ketika aya di alam kudrat, jelema ibadah ka Gusti Allah melalui perjalanan khusus, zikir ka Gusti Allah lillahi taala sesuai jeung aturan tafakur jeung muraqabahna, leng diberelah nyana asup ka alam hakikat. Di jero alam hakikat Allah mere anugerah kemungkinan bagi dirina. Alam mungkin ngaranna ku ari cak Allah teh tah Baitullah sia hayang ji hayang ayo gara ngalengkah nyana ka Baitullah tek datang ke Mekah kapanggih jeung babaturanana Ki Nurjaya di Mekah sarua ngalengkah deui sarua ieu bakeur carita Ki Nurjaya bener ieu heulanan ieu sarua ngalengkah sasalaman masyaallah maha kawasa Allah nyambung sebab Ki Nurjaya ngalengkah nyana ngalengkah bicara geus lain bicara sabab jeung hikmah bicara kudrat maha kawasa Allah nyambung. Nah inilah bahasa Syekh Nawawi sir mumkinan jadilah anjeun jadi jelema nu mungkin lain lalagaan urang kuari melalui ngaji syariat ngabebener wudu ngabebener salat kabelah dituna engke ngabebener hate supaya ulah hasud supaya ulah ria supaya ulah dengki abeh urang asup ka jero kubur teh hirup tah nu hirup teh anu rapih mulus ikhlas anu rapih zahiron wa batinan urang kumpul di dieu ngahiji jeung para arwah lain bae abah ucu nu urang ku urang dicintai mungkin guru-guru anjeunna jeung para arwah aulia Allah aya di dieu urang dideleukeun ku manehanana harapan urang hiji mudah-mudahan ilmu urang manfaat. Nomor kedua mudah-mudahan dibere barokah. Nomor katilu mudah-mudahan urang dihijikeun jaga di yaumul kiamah jeung guru-guru urang khususna umumna jeung para aulia Allah khususna pisan jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha anu dititipan nu dibere diijazahan doa urang Banten aya catetanana termasuk Kiai Sukari, Kiai Haji Yusuf, Kiai Haji Samsudin, Ki Ibu Hajah Murtapiah baheula kali pasir tah
dulur Kiai Haji Basuni baheula nu dibere ijazah doa ku Syekh Nawawi termasuk Kiai Kabir eta Syekh baheula abah kula berangkat ka tanah suci tahun 52 ngasehna ka Kiai Ahmad Kabir na eta teh ijazah Bukhari sanadna jeung adalah ilul khairat di Kiai Ahmad Kabir saat eta masih keneh ningali ngan geus rada remeng-remeng berangkat tuh kedua kali buta geus teu ningali tapi ketika henteu ningali ngadengen nu maca Quran ngadengen nu maca kitab nu wiridan mun salah nyahoan jasa setelah dibere wiridan ku Syekh Nawawi Tanara nah iyalah wiridan-wiridana aya catatanana wiridan ieu geus dibukukeun nu jatuh ka termasuk nu diturus Kiai Idrus eta ge termasuk nu kaijazahan ti salah sahiji kiai nyana kaijazahan tapi nyana mah tangan kedua ti Syekh Nawawi Kiai Idrus babaturan anakna babaturan kula Kiai Haji Tatang almarhum waktu di Garut di Keresek mantak kula bareng ngaji falak jeung manehanana ku kula diajak ka Cipanas yuk Tatang urang ngaji falak hayu pinter jasa otakna luar biasa kula ge eleh ngan kula lantaran teu diamalkeun begitu kula nelepon ieu hasil ru'yatan lah cenah milu bae ka pemerintah lain masalah milu ieu hasilna sabar teu ngitung cak nyana oh man teu ngitung mah poho deui tah nu pinter teh sok itu nu pinter teh sok itu tah padahal jago jasa eta teh hitungan-hitungan falakna nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakum sabenerna kula geus amanat ka Kiai Haji Mumus waktu kamari nyalaten di ditu di ibuna kitu Ki Fudoli kula insyaallah hadir ngan anu nyarita manu sajen bae atuh kitu keneh Kaki Nurjaya lain sakali nu sajen bae kula mah hadir bae insyaallah milu wirid milu ngadengikeun jadi ditu nama oke cak Ki Nurjaya berarti pembohong ieu jelema nah di ditu na oke hai ka dieu henteu oke nyada teu ngarireun oke cak cenah bahasa naon ba oke gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah masih keneh loba maziah Syekh Nawawi wah luar biasa di antarana di negara-negara nu 17 tadi eta teh ngabogaan obrolan-obrolan anu khusus kahiji nomor kedua di antara karomah-karomah Syekh Nawawi nitipkeun wiridan ka hiji-hijina kiai ieu bisa dipertanggungjawabkeun di antarana doa Syekh Nawawi anu masih keneh kuari mun diamalkeun ku urang masih karasa keneh asal ditawasulan bae ngan kula moal waka nyaritakeun wiridanana nu penting urang ngararaji babarengan ja anu magahan jeung nu dipagahan sarua bae sabenerna mah kitu-kitu keneh nya tah sakitu bae kula ge ieu ngan sakadar ngabranikeun diri teh ngahormat ka Abah Ucu bae sok lalagaan jeung kula geus teu kudu dicaritakeun lalagaanana ngan mengenang guru kula anu kabelah dituna mah osok ngobrol jeung putra Buya Aceng Aceng Buya Cidahu nu ayeuna di mana karah alamat data di Kadulawang sok di dieu ngobrol tah penting sok malam rebo datang ka dieu kurang ngobrol tiluan Haji Aceng kula jeung almarhum mengenang etalah alhamdulillah naon kitu ngaranna sampai saat ieu urang kabehan masih keneh dibere sararehat mudah-mudahan sehat urang dipake terus ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sakitu bae pihatur ti simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudnibin wa ya mukil asaratil asirin wa ya mujibas su'alil abidin irham ya Allah irham ya Allah irham ya Allah abdaka min dzalqatil azim wal muslimina kullahum ajma'in Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin alladhina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa
dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan, wa zidna ilman wa yaqinan, wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.